Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Apot, naon teh ya? Sih ya. Kumaha? Jadi otak jeung hati bakal pokoknya tegat. Dia masih ngon baterai na bos. Aduh. Aduh ampun ayo. Alhamdulillah nyakutnya urang masih bisa ada napasnya Pak Allah teh. Manfaatkeun napas urang teh nya sehari-harina umur. Pakai zikir nya napas urang. Zikir adalah guru la ilaha illallah di masjid. Urang berbuat baik ka batur jeung kana Allah teh zikir. Mengingat Allah yang kebaikan. Nya eta bener lah kanu paroho jelema teh. Kalau zikir la ilaha illallah ente jangan langkah dengan setan. Terus puguh tempat dah para syawa. Eta teh pot jempling kunaon ka mana Pak Sare? Sare dibuka geus beres. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajmain. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil. Alhamdulillah urang sebagai makhluk anu maha lemah udah bersyukur kana maha gagah. Segala kanikmatan kanikmatan terpasikeun ka urang balaria. Dimimiti urang nikmatna hirup, nikmatna renghap, nikmatna udud, nikmatna urang boga rezeki, nikmatna urang cager. Urang teh sepantas sebagai hamba anu lemah bersyukur kana maha gagah. Nu utama urang wajib syukuran ka mantenna urang masih diberikan kenikmatan anu sakitu hebat. Nyata nikmat iman sinaran Islam. Alhamdulillah. Mugia kenikmatan iman Islam urang singkat cendak ka yaumil akhir kalawan ayeuna kanya kadeudeuh Allah Subhanahu wa taala. Hilap shalawat sinareng salam urang panjatkeun ka panutan urang balaria. Contoheun urang balaria nyata Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kadut ka kulawargina, sahabatna, tabi'in kudu ka urang sadaya. Mugia urang sadayana sing kalabat umat anjeunna sareng urang sing pengin sapaduk ijma ieu. Amin ya Allah, amin. Gitu deh urang eta harapan urang nya. Urang teh di dunia teh loba kahayang tapi ngajalankeun mumul. Nya, ka surga pingin. Hayang beunghar pingin. Hayang baik sama orang pingin, tapi jalan orang sok salah. Nya bener. Hayang surga malah salat. Emang kakaknya Nabi Adam potnya. Nabi Adam teh pan di surga. Dosana ngasaeutik ngadar buah holdi dikaluarkeun. Ari urang hayang asup ka surga gawe ngalakukeun kasalahan. Sorry ya. Gagabah nih. Aya ka surgana hayang lamun kitu ku pahampuran Allahnya teh kumaha urang. Lamun Allah teh boga deun mere istighfar ka urang. Teu mere robana dzalamna anfusana. Deui meureunnya. Teu kaetang. Sigana saraput hulu ge geus leuwih meureun. Nya. Dosa urang teh kusabab Allah magaduh Ghafurur Rahim, Ghafurul Wadud. Bener Pak. Urang dihampuran Pak. Nu penting urang tong sakali-kali deui, sadeh. Eta keher hiji deui. Deui kitu deui nya. Tobat bener. Ieu mah geus tobat moal urang mah nyadetkeun di batur. Angger dijieun deui. Eureun. Ya, eureun omean. Sangkat urang jadi bener tobatan nasuha. Insyaallah Pak, insyaallah. Sampai ka aranjeun tobat sama. Aya awewe nya loba kitu teh. Awewe masih melongna ka urang. Tere. Eureun istighfar. Jinah panaon. Nah, adi numpah sakali mah alhamdulillah ulah kieu we. Sae tanya. Yo ini maramona disangkeun kitu di lembaran. Astagfirullah. Astagfirullah panaon. Mana teh anggar ge. Tah ada kemana nasuha. Ingat orang teh semoga bini. Bener. Astagfirullahaladzim. Semoga anak, boga pamajikan. Alim
Itu. Banyak. Ini mau diantar ke mau daek gue bos. Oh, Boleh kamu di beding-beding. Masa pada kunti. Salah kuburan. iya. Tapi sikit karena mana deh. Orang teh bener kudu tetep omean. Da Allah mah ente kudu jadikan orang kiai, Iya, bener. ente kudu jadi wali, ente kudu jadi ustad. Ngecek Allah. Kuring narima anjeun kusap anjeun takwa. Haet. Arek pangkatna tukang beling, pangkatna tukang runta, Nya, pangkatna tukang ngangon, nya. pangkatna orang pengangguran, pangkatna naon wae ge cek Allah nu penting takwa. Iya, bener. Nu bisa ngajalankeun parentah Allahna jeung ngajauhan naon dilarang ku Allahna. Insyaallah. Tak urang mah lobana nu dilarangna sok diturut teh. Aya ngareret nu geulis. Diturut ulah teh. Ya. Kadang urang teh sok nafsu. Jadi urang masuk di lobaan nafsuna lah badan pikirna. Oh, bener, Pot. Jadi loba kasieun urang dihirup teh. Jadi tantrum mencek bahasa Jerman mah. Nya. Loba kasieun akhirna urang jadi sieunnyaan. Nu bener dia bakal jadi disebutkeun salah. Disabab urang loba kasieun. Sieun mah hiji ka Allahna. Dunya mah pek perangan ku maneh. Ya. Supaya urang beunang arti hirup di alam dunia teh naon? Terangkeun dia Pot ka salaki-salaki kudu kumaha ka pamajikan kudu kumaha ka salaki. Anu jelas lah. Kieu paling ngeunah ya. Iya, sok lecarekan lah. Judul. Lamun hayang dihormat di lalaki maka hormati awewe. Lamun hayang awewe dihormati pada hormatilah suami. Iya, bener. Sebagai lalaki memang secara hukum mah nyeuseuh. Waduh udah haradir bos. Nyaho kuring ge. Nya. Sobat kuring kuring. Oh, nyalampur ke ngere ceramah gitu. Gelebugan. Ampun aing. Aiji sebagai lalaki teh kudu satia. Satu. Nyaah. Lalaki teh diciptakeun ku Allah sebagai khalifah, pamimpin nu bisa mimpin. Cepot sia lain kudu satia satu, salaki mah kudu ngarti meureun. Ieu bahasa kuring we. Oh, bahasa. Kudu eta sarua. Lalaki ngarti, Heeh. awewe satia. Ta eta heueuh. Bahasa manusia nama. Bahasa manusia mah. Jadi lalaki teh kudu ngarti kaayaan awewe teh kumaha. Heeh. Cenah capek urang nyase sok atuh bantuan ku salaki. Ya, ulah ngandelkeun batur. Da bisa leungeun urang teh tah ramu teh dibere ku tujuanna naon. Heueuh, Pot pan kieu nya. Cenah geuningan nyeusehan, ngumahan, ngepel, ngala duit segala kita. Da tugas salaki cenah nya. Salaki ngan. Nah. Nah, kusabab awewe teh kudu satia. Jeung salaki nyeuseum. Jeung salaki ngepel. Jeung salaki jajan masak. Tapi meunang ngalawan awewe ge. Menang lamun ka hiji salah pamajikanna ka hiji can salat. Tuh. Kaduana riweuh. Katiluna geus tanpa daksa. Nya. Geus teu bisa nanaon. Teu wala kaya gering. Tanpa daksa teh lain syukur teu bisa leumpah. Heeh, bener Potnya. Teu bisa nanaon. Hawana teu ngeunah lamun ana masak bakal picilakeun urang nu kahareup. Tah eta Kudu ngarti Pot salaki teh nya. ngarti. Kudu ngarti. Tah pamajikan kudu satia. Ayeuna salaki keur kieu urang nangkring cek pamajikan teu pamajikan kudu sasapu. Bener Potnya. Kudu hormat kade pamajikan rata-rata lobana tina bibir. Tidak mensyukuri nikmat. Diberi ku salaki teh 10.000 syukuran alhamdulillah ya Allah rezeki abis 10.000 engke Allah bakal datang mari leuwihna. Modalna mah 10.000 tapi batinna ratusan. Iya bener. Ku sabab naon pamajikan ka Allah ngadoa Gusti alhamdulillah abdi ipasyan di Oh, sok ngadenge awewe salingkuh kumaha tah bahaya salingkuh awewe tah. Walah bos lamun di neraka teh teh boal dipayos kustu mah. Nya cenah dirojok cenah nya. Gimana? Bujur jeung. Auzubillah min dzalik. Mau. Kamu lalaki nu ngilu mah bos. Kumaha? Kamu lalaki nu durkeun mah nya. Nuturkeun kumaha maksudna? Salingkuh. Oh. Tah salaki salingkuh kumaha tah? Dipenyeng sini teh handapna bos. Oh, sina panjang meureunnya. Disik-sik we. Badi talian. Auzubillah min Badi dzalik. kalek-kalek. Ulang.
Iya lain kali dinya. Bagus atau bakal. Menang sieun tapi. Kan biasa lu cicing-cicingan dan cicing gitu. Hati-hati padahal. Anu bahaya nu kari bos. Nu ngalayan di kieu. Nu kieu mah tumila. Ya bener. Diam-diam menghanyutkan. Nyocok. Cicing sigan heueuh babarengan jeung urang. Ya. Geus pentingna menyerang bos. Ya. Ade eta. Anu kari baru kieu. Bagi siapa nya? Baginya. Bohong sih. Itu sarua beuki. Ya beuki. Ya. Opat hasil gitu batu si Bagi dah. Bagi dah. Bagi dah. Babinya. Nanti osok, Bos. Apa di kantor mah geulisnya. Oh, bener potnya. Nah, sabar mah KBG bareuki. Nya. Ngan beuki anu mesti sahkeun ku agama. Nya. Kudu kitu. Mana jawabannya sok. Lalieur nya. Heeh. Beuki kuring makasa anu geus disahkeun cara agama. Da eta maneh teh. Ulah sana buruan batur buruan tebol buruan batur. Oh men buruan sorangan. Pot aya tarucing pot. Sik jawab ku maneh potnya. Mun bisa hampuranya. Oh, boleh dihampura pisan. Ya, naon sababna cenah lalaki keras kepala. Ari awewe mah cerewet. Heeh, da luhur handap cerewet we. Oh, ari lalaki naon make keras kepala. Panu handap beuras. Huluna dua aja. Dua. Namun kera ya sok dilongok. Kieu da ngoreng. Ieu sarwana sih dia. Disuaikeun ya. Sesuaikan gitu. Wah, daya rumput rimbunnya. Sesuaikan di bawah. Geus apa namanya ngomong ke dia maksud. Lain dia mau karena kaguha urang. Kan urang teh asup kaliang teh yang guha teh harta karun ya, Bos. Kan teu baheula we dukutna supaya pernah jalanan. Heeh, bener. Eta. Harta karun baik emas rek naon. Ari di pamajikan kan budak harta karun teh. Heeh, bener Pak. Harta termahal eta teh. Heeh. Batur ge harayang boga budak teh anu acan doakeun gitu. Buah hati teh pangeunahna tanda tali katresna teh. Ngaraketkeun antara salaki jeung pamajikan Lain buah kanyutnya. nya. Ini mah buah si podongol sih. Balik deh, kalau masalah. Balik deh. Naranya ya Bos. Iya sok, balik ke masalah. Ima dina yasinan ngajar doa aek nanya Buyar langsung. dibungkam bibirna teh dibungkam daerah sin salah adi geus eueuh geus bubar kakarenga rumah nanya ieu maraneh dah aya nu nanya ngara cabruk wae Bos lieur Tidak bermutu. tah eta moal tidak bermodal si barangna harus ada nanya teh nanya ada nu keuting hareup ka hareup. Iya bener potnya. Pak kumaha yeuh kuring teh rumah tangga teh kieu wae. Nah, kudu mah kitu. Hayang kudu di rumah tangga. Kayak kana ke batu teh kabeh. Iya. Kudu kitu nya berumah tangga teh tah eta. Nah, dengekeun tah papatah cepot tah. Pak benaros. Oh. Abdi teh sang istri kedah kumaha ieu hoyong ngabina rumah tangga sakinah mawadah warahmah teh. Da kitu atuh. Oh. Kan gede daekeun ku sarea tah. Iya. Oh kudu kitunya berarti. Urang teh ulah kieu ulah beunang we kabeh lamun babarengan. Neangan mah hiji pertanyaan tapi ke sarea. Abi nanya tuh, So. nah aku zaman ayeuna lalaki leuwih sieun ku awewe, salahna di mana? Ah teuing da si asin sepat pandeg gitu. Henteu mah hampir loba. Naon sababna urangna teu nyerikeun jadi pamimpin. Ah, si Adi dijawab bener. Playa-playa mun lalaki nanya. Sieun nyeri hate. Urang geus coba kasieun hirup. Apa nyakin sieun sieun ye. Sieun teh dibere. Deui. Ah. Oh, bagus ya. Mane mah dicarekan pamajikan cicing. Oh, Embung sarwana salah da teh. Lamun embung sarwana jeung batur lain jeung pamajikan. Wani-wani naros ka cepot teh dijawab dah sia. Lamun jeung batur ulah wani-wani mamasean. Jeung pamajikan pek papasean sakan manggih kabeneran. Malah sok lebih mesra cenanya puting teh nya. Bila kailaan teh kan silih hampura. Akhirna pamajikan hormat ka urang, urang hormat ka pamajikan. Imah teh tega euy bisi masalah panjang. Ari memang ada saha nu bakal nuntut jaga di akhirat sia ka maneh. Hah, si Adi. Imah yeuh silahkan. Ayeuna ngeunah di akhirat rudat sia ka maneh.
Alhamdulillah. Tah eta diajar. Tong sieun aya mitoha ke da urang mah niat beneran hayang Iya. bener ke rumah tangga sangka jadi bahagia. Misalkan mitoha nanya, kunaon berkitu? Kuring mung cilaka di akhirat mama. Tah eta ceurik tah mitoha pasti. Kuring mung cilaka ngejaga di akhirat Bener, duduk pamajikan. bener kok. Mending ti ayeuna kuring papasan daripada engke jaga di akhirat papasan. Ceurik tah ini maneh pasan mitoha maneh. Gitu. Diajar ya. Jadi salah kita kudu bener-bener Bener-bener nu penting urang bener. Lamun salah buru-buru minta hampura ke pamajikan. lain bener salah kita loba salah di teteh jadi Iya, sieun. Heeh. Tiga nama. Tapi lamun urang ngerasa salah, pemajikan ngerasa bener, perbaiki we diri urang. Da kayak makan nembung pemajikan. Ya. Tok sajana tah. Kudu jadi pemimpin urang teh. Kesempatan ya Ustaz jauh ka dieu mah. Waduh, itu Ustaz Oh, lara. Oh. gampang dipanggil urang. Kudu nego-nego. Oh, kudu nyung gitu kan. Hayang nanya tapi era Nya, saha tanya pon. moy. Nanya, Pak. Sok rek nanya cenah. Oh, Tadi kan bilang hablum minallah sama hablum minannas kan harus seimbang. iya. Tapi ketika kita akan memperbaiki yang hablum minannas, kadang suka disoledat lagi gitu loh. Berarti teramenta kalau kan Allahumma iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Gusti muka anjeun abdi ibadah, muka anjeun abdi nyukeun pituduk, minta tolong ka anu. Ya tiba heula kudu dititipan eta teh. Ya Allah, kedah kumaha abdi bimbing abdi ya Allah sangka abdi teh ti soledat. Dina ti soledat nage geus maklum Iya bener. Itu. Jadi orang yang berbuat baik ke batur teh niatan heula lillahi taala. Ya. Walaupun seket bibir orang ka batur dan cek Allah ridho. Ngeunah we ngadengeunna. Tah urang sok ka dinya. Jadi batur jadi hate. Ya, mung di harapan orang teh. Tah eta kusabab urang tara bebeja heula. Teu minta tulung heula ka Gustinya, Nah, minta bimbingan Sok nya. urang kumahanya punten sobat Nabi. Umar bin Khattab seukeut omongan seukeut tapi nabut ngeunah batur. Kusabab main geus karendahkeun diri ka Allahna, minta ka Allahna Gusti mugi alam bae abdi sing jadi manfaat ke batur walaupun ieu letah abdi teh seukeut ke batur. Jadi tajamna lain kana ceuli, tajamna kana hate ayeuna di Bener dengki. cepot heueuh nya. Tah eta. Hartos ka Bayu. Ya, Sok yang nanya deui. Tapi Kak Cepot, sok naon deui lah. Belum kan nanya ieu jelema mah. teh loba masalahnya. Heeh. Ah, ame bisa ditulak ku Gusti kudu kumaha? Urang na rumah sakena diri lah diri urang salah teu. Mun urang geus ngaku diri urang heula nu goreng, engke dibari nu alus. Urang ulah wakana poka batur lah batur teh kieu. Nya, Batur teh jalakun lah baturnya Tong loba ulah. urang curigaan ke batur kade we menitip. Urang bakal jadi penyakit. Penyakit bisa diubaran. Sakumang geus beres masalah ieu, datang masa nu anyar, tetep penyakit bakal eta datang. Tong wa ka jeung batur jeung pamajikan bakal tumbuh curiga. Naudzubillah. Usaha moal balik anu geus aya bakal leungit. Urang teh kudu nyadar diri ka diri urang. Naon kasalahan urang ka batur teu ngeunah? Batak tanya. Naon teu ngeunah ku kuring maneh? Bika nyeri hate kieu ka kuring. Cek batur teh bibir maneh teh teu ngeunah. Perbaiki teh eta. Ya. Sangkan batur biji hormat. Mun urang ngaku kasalahan ka batur ciri urang menghormati diri urang. Sorangannya. Heueuh. Batur bakal bener sih ieu euy. Ngaku kasalahan batur bakal nurutan. Jadi era. Tak urang dah rata-rata sok hayang bener-bener batur diri orang mau dibabener. Ya. Tuh mulu bakasieun. Nyeri korong sieun. Nya. Teh korong naon hideung kieu. Padahal ke bulan. Nya. Bener Korong kok. teh hideung kieu. Geus geus ka bulan heuh. Nu hasil motoran. Nya buuk. Biasa. Lain buuk karena nyeri. Biasa lagi hejo. Jadi sabanara mah nu nyieun sieun anu nyieun di diri urang pek perbaiki ku diri urang. Ngadoa kalau ya kudu kumaha bisa ngeunah jeung batur. Malah leuwih we rasa kasieun guring, we rasa suudon. Nya. We rasa was-was, tak bakal jadi penyakit was-was itu teh. Asli, Bos. Nya bener kok. Jelema nu loba kasieun, loba curigaan bakal tumbuh penyakit was-was. Jadi was-was pang bahaya-bahayana tuh loba ayeuna kieu was-was. Bener kok. Balik deui. Nya. Kan teh baturanna setan. Nya. Ya. Wudu lebih ke jibruk. Eta mah kitu.
Jadi orang teh membatu bener tapi curiga orang teh. Astagfirullah. Wah, sigana leuwih di ditu mah nya. Ka imari sakieu. Tah terus sakitu padahal mah bener misalkan. Jadi terus orang ngoreksi batur terus capek. Akhirnya cilaka orang labu. Geus batur geus keheul ka urang dibikeun ka urang sagalana. Urang rek kumaha? Nya. Bismillah we urang mah. Kan urang mah ya Allah. Ya Allah lamun sakena ieu bener. Allahu Akbar. Rek lancarkeun ya Allah sakena ieu Iya, salah. bener, Temokeun Bos. dina kana kasal teh eta. Nah teu ngadoa eta ka Allah. Kerasa kukuring kerasa. Kasih bos ngalaman. Alhamdulillah. Gusti sakirana Iya bener pos. Ya. Alhamdulillah. Ya. sakirana ieu bener cek. Anjeun ya Allah, temokeun kesalahan abdi. Bener pos. Sakirana abdi itu anjeun manehna salah ya Allah, angkat derajat abdi kana eta. Heeh. Pada ku Allah dijawab, diangkat derajat eta. Aduh ame eta we ka urang. Ya Allah, Insya Allah. sing lancar usahana, eta nu kudu diwakeun ku urang mah. Gusti lancarkeun usahana. Sing disarolehkeun padamelna. Sing bener ngajalankeunana. Gusti eta doakeun ku urang. Leuwih ngeunah kitu ngadoa eta nya sababna ke di mana urang geus menta ka Allah dina aya kasalahan bakal kapan. Ya, Jeung bener. moal matak pipasean. Bener pos. Gitu sok piceun pijekin eta dilakeran engke parno urang gering we urang teh jadi jeung salaki jeung bawajigan nguruskeun eta di imah ge pabadatak di imah Iya, bener. akhirnya dilemparkeun masalah urang ka batur sewang-sewangan adi teh cok karasa teh ku di dinya budak lemparkeun masalahna ka si ieu pagawean ka si ieu ya ka si ieu tanggung jawab urang mana. Tapi kan aya di usaha nu bener-bener ngutak nu urang we hancur kena. Ulah sampai ka kitu. Alhamdulillah. Nu geus berdiri akar eta ulah dipicu. Malah beuki dikembangkeun. Sok bismillah ti ayeuna da pasti aya jawaban di Allah mah. Urang salah tara menta. Menta da kajeri we Gusti nah abi jadi keteng teuingeun. Eta lobana mah abi teh dijeri ku batur. Nah kelarieu ka urang teh cek Allah teh mana ku salah. Ya. Nah, mending kana Gusti tulungan abdi. Rumaos abdi seueur lepatna. Abdi nu sadang dalam keadaan kieu Gusti. Jeung abdi nuju ikhtiar kieu salametkeun sadayana ya. Nah, doa eta maneh kalau daripada sakuasangka urang. Mending kana salametkeun kabeh didinya salamet. Anu ngajalankeun salamet. Ya, nu digawena salamet. Anu narimana salamet. Tah ieu gunana hablum minallah. Geus salamet ku Allah kade. Geus dibere kabagjaan kade, tompoh kaluarkeun. Hablum minannasna teh potnya. Aya rezeki keur batur teh eta. Kadang-kadang orang kurung simak. Teh sadaqah aja. Beas ya poho. Hei, Dede. Ngomongnya gitu. Kasih bos sebenarnya. Nah, saking gitu. Oh, bener. Poho cenanya. Beda orang bedanya nyebut. Lain poho pos dihitung teh pedagang mah sok ngitung. Eta kan karasa beureun. Ayo lagi total. Eta Duit balik kapake. ingat heula aya hiji pertolongan di Allah teu sangka-sangka. Ya. Heulakeun heula piceun kewajiban nu geus biasa kurang jalan. Iya, di papatahan dan di darah renge da. Keun mereka batu teu kudu lah. Heeh. Anu geus biasa kurang dijalankeun. Oh nya urang teh ingat kekayaan susah ge kudu dikawakeun di dinya tiap butirna beas dikalikan 700 kali lipat. Mineng kurang di bejaan gitu teh. Sieun Niat sieun. lo saya pot niat mah. Nganoin. Neot gitu. Niatnya. Ya mah dia gitu. Terakhir obrolan poe ieu potek nanyakeun hampir rata-rata lalaki sok bata karanya mungkin kasuk cepotnya ya cunihin aya hayang micen eta cenah loba lalaki teh anu bener-bener gitu Sabenerna mah kuncina hiji. naon teh pot teh Da sabege suka tukang lantaran lain. oh bener pot Ada heeh kenapa ya gigireun ieu? Sampai udah. Minder ka batu. Ku sabab awan teh hareup. lu sia Heula nya. baheula Aya enak cager ya sama. bae cagur ya namanya Alhamdulillah. Ya asa diseutik lah. oh gitu Ya little. jadi kieu meureun potnya pangna lalaki loba cunihin teh awewena teh yang hareup bener Nah, gitunya
Dan mulai ge si Kumar geus hayangna ngajak teh. Nangan anyar. Oh. Nya, tapi rek kasih. Bener. Centalian. Gitu. Jadi sabenerna mah kieu Bos. Kuncina urang rumah tangga sakinah mawadah teh tergantung anu di jero imah jeung di luar. Saling percaya, Iya. saling menghormati, saling dikanyaan. Bener. Ya, Da bogoh mending capot yang da aya we kieu Bos. Da kuring ge aya nampun awe geulis tapi buru-buru ingetan ku Allah. Duh, aya pamajikan bagus. Pamajikan nu satunya aya. Coba pamajikan teu balik. Ya. Langsung nuturkeun. Berarti disalahkan ke pamajikanana itu benernya. Bisa jadi. Oh. Tapi Tapi da meureun. meureun. Pamajikan kieu oge salah Salahkin goblok gitu ya, bener. jadi silih ingatan mata geningannya medeku. Lamun ayeuna urang geus rumah tangga teh ulah sok tertutup terbuka sagalana. Ketika rek sare obrolkeun masalah pamajikan naon urang naon di dinya tah saling mengakui, saling menjaga, saling Bener. melindungi. Oh benernya pamajikan aing mah misalkan terbuka ka kuring, nya kuring teh terbuka ka pamajikan. Akhirnya jadi cinta sejati teh. Biasa terbuka tiap malam. Ah buka celana aja. Terbukanya bener ya? Padahal terbuka hal permasalahan terbuka eta tama eta mas. Justru eta bakal jadi ngeunah lamun terbukana ieu hiji mas. Bener pot. Nutup obrolan pot kieu meureunnya tetep geningan awewe teh kudu satia. Kalah kumaha we oge rek miskin rek kaya si salaki tetep kudu satia. Salakina kudu ngarti sanajan majikan geus nini orang gitunya. Urang teh ulah sebut ke ngora we bogoh majikan teh. Habis ini tinggalkeun ulah. Justru masa-masa ujian terberat teh urang geus jadi nini akhirnya. Iya, saling pikanya Saha deui sok anu merhatikeun urang gering. Eta. Cantang lu batur bener. Tapi pamajikan masuk sakumaha urang gering ngurus sagalana. Tah urang timbal bari pamajikan gering kudu kumaha urang. Tah mare-mare egois. Iya. Ari urang gering hayang dicumpuana ka pamajikan gering urang are-are. Nu bilah. Ya. Kudu sarua geningan pamajikan kuring ge nya ka kuring, manya kuring teh nya pamajikan keur gering. Tah eta potnya. Da hiji dihuapan, dibere daharna urang bagian masak dan bebersihna. Eta saling. Ya, matak diciptakeun ku Allah tulang rusuk urang eta. Kemaranna tulang rusukna di memorekeun. Di ka manakeun tulang rusuk? Tong dipiceun. Tutupan. Dicilakan. Tandean. Bener potnya. Euy. Sangkan naon ditanggi moal potong, moal murag. Bener pot. Itu, Bos. Sakitu mah. Nuhun pot alhamdulillah. Sami-sami Bos. Tepung deui sanesna urang umroh teh nya, alhamdulillah salalamat. Urang ngadoa ka Allah mudah-mudahan ya. Jadi umroh nu mabrur, mabruroh. Terus orang ini yang harap mana Rajab, ngarewah puasa, mudah-mudahannya ibadah udah terima Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah. Nuhun pot salam kawa Semar. Nya abdi mah sakali deui bener dihapunten. Ih saling-saling. Bila aya walaran-walaran anu kirang sugema da kuring diajarkeun. Ih sararege diajar pot. Singkat abi kalayan widi Allah. Amin amin ya Allah. Allah teh mere widi ridho. Sangkan eta teh walaran-walaran anu dimanfaat barokah. Amin ya Allah. Keur kuring berkebararea nya da kuring hayang bener. Da sadaya ge hayang bener. Nya bener bener cek Allahna. Nya Nya bener cek Allah nama, sakumaha cek jelema masalah cek Allah bener. Tetep bener nyapatnya. Seluruh alam semesta bangpagan bakal mengatakan bener. Da Allah na nyebutkeun bener nah gitu kan. Insyaallah. Wallahu alam bisawab. Nuhun pot, nuhun pisannya. Da marunya gitu kuring oge sabarang mah sesi sepat kopina tiis. Ya sebobon sarua. Iya. Bos mah bisa ngarokok. Yo, khas kan aya hasil teh. Kebul. Ya, kebul ada teh jadikeun suatu naonnya kaendahan. Jadi endah bener. Lamun kabeh ngarokok mulek, Bos. Komo diburakeun ka cepot namanya. Di sisi gigirnya. Aduh utah kuring. Enggak bisa ceramah. Saya gitu, Bos. Nuhun potnya. Ayo mangga wilujeng. Mudah-mudahan sadaya waktu tepang deui nya. Kalan aya dina rahmat sareng barokah Allah. Insyaallah. Mudah sing sarehat. Sehat lahir, sehat batin, sampai batin gering. Insyaallah. Mun batin gering cilaka, awake bakal gering.
Tapi lamun anda gering na syariatna awak hatena cengar gajang cager. Insyaallah. Gitu lain. Tong dijanjian saya masalah denya. Sudah tuturkeun ka hayang Allah kumaha. Sering air mengalir itu penting mah urang aya ikhtiar ngadoa eta we. Eta Bebaskeun bablaskeun diri urang sakan jadi hirup. Ngeunah insyaallah. syariat tong sieun. Selama bener aya tong sieun. Nu bener nama ti Allah. Urang mah nu salah mah kuring. nya mudah-mudahan Allah maklum gitu nya. Eta jaga ge ilmu milik Allah. Kesalahan mah pribadi sorangan nya. Bos, Ayo po teu nuhun pot ya. Atur wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kela pot ya lu babaeun teh inget ka Umi orang teh. Iya ya. Itu Umi teh Kayaknya lain keur cepot embung ka Umi kan dunya. jazakumullah khairan. Bayar hutang. Bukan hutang tuh. Lain. Kawan. Ya teh keur bojo we mah. Bener. Masalah. Ieu tah dijadi manu Ya di malam minggu teh jadi malam minggu. mataknya rezeki teh tong tergantungkeun ka hiji tempat. Bener pot teu. Allah mah luas mah rezeki. Anak urang keur gawe di dieu. Ulah fokus ka dinya. Bener potnya. Sisi gigir aya rezeki keur urang ngan urangna saloban neangan hiji tempat. Matak sing harade ka sasama sangkan rezeki urang ti mana aya. Ini mudah-mudahannya kuring bisa Kan urang yang menang rokok teh di Cimahi. Di Bang Bayang. urang dah. Kadang kan Ruas urang kabeh eta. Ruas pot. nah, ada rezeki. Ayo teh aya. Kenapa penjuru? Nah, urang mikir ke di dieu we dari dia we ngarepkeun ka si ieu ke si ieu. Bener. Ya Ayeuna bener. ketika eueuh urang kecewa. Urang keur ngarepkeun ka si Adi teh teu datang si Adi na tah urang ngarep ka si Adi. Nah, madam ngarep kalau makan kudu disieun sepada Eta. disies bon-bon aya gitu. Nah eta hirup mah. Nah teu poe kuring mah mata kuring mah nahat tereuwas, teu bimbang. Kusabab kuring percaya yen Allah mah Gusti beri Allah. rezeki di segala penjuru anak. Bener. Tempat di Udah sing kata rurutannya. urang we sing soleh diajar. Urang cacakan diajar bos itu. Da soleh mah da cek Allah lain cek urang. Bener pot teu. Gitu. Kan diajar hayang jadi jelema. Nu soleh teh nu kumaha sih? Kurunya kieu oh turutan. Kan kuring mah ngarumasakeun can jadi kaasup jelema soleh atau makhluk sarua. Ya Allah, hapunten dosa abdi sadaya, tampi ibadah abdi sadaya. Ijabah ya Allah pada abdi sadaya, disarengan barokah, rahmat sareng ridho anjeun ya Allah. Amin ya Allah ya Rabbal alamin.